Jai, rek ka mana Jai? Nya ka ditu. Jai pangulikeun layangan lah. Ya. Kasih komednya. Mang meuli layangan. Layangan naon gendut? Layangan. Heuh atuh piraku 1000 pan layangan ge 2000 ayeuna mah. 1000. 1000. Hah? Heuh lah aya layangan 1000 mah ya. Eh, ini layangan 1000 nyawa 2000 ayeuna mah. Jang saha kara? Jang si AA. Oh iya. Nah, mang sabelah. Pan duit ge 1000, yang nu alus mah 2000. Bejakeun juga itu kasih Baa. Jung duit ah. Molor aing ah. Aya layangan teh. Ini layangan lagi sabelah Jai. Tuh, pan 1000 kudu 2000. Nah, ari si komet, abong kena mere duit 1000 ah. Dibere sabelah cik atuh padahal masih dekah atuh. Teu pira kertas sakieu mah ah. Aduh, aing mah euy. Kebon balalaki ieu teh. Hah, geus teu kaurus bener euy kebon teh ah. Ning keneh macul aing mah jeung ngopi di ditu tuh ah. Biasana ge aing memeh gawe mah kudu ngopi heula, jadi ngerah parele, ngerah bebenangan gawe teh. Dah. Deh. Mana euy sia naokna teu kabawa ieu teh eueuh pangucekna. Kunaon ngucekna tuh? Kotor ah ku ieu we nah ieu. Ya. Ah. Aduh. Gawe heula ah. Ngarah jongjon, gawe heula ayeuna mah ah. Ieu ning ieu pacul ieu na ge ah. Pacul heula lah, kudu dikored heula da ieu mah. Ngarah parele, deuh sendal di ngahalangan. Ah. Mana di nu ngadu teh euy arareuweuh cokot teh. Euy, tuh men aya kuraya sabaraha nih ditu ge. Eh dua. Heeh. Ah, euy. Karitu wae. Ulah ka itu atuh. Hayu. Heueuh nya. Men buru men ah. Ih, naon? Ai kopi di. Eh, nu batur men eta mah nu keur maju. Ah, Haji Mas Duki ieu mah naon Haji Mas Duki mah bager. Heuh, Ayo buru, tanggung jawab urang. Ayo. Men moal naon ieu euy? Moal. Yeuh, Mang Haji, nyieunkeun kopi. Sok Mang Ngajang, eh gue siapkeun. Moal aman di. Aman deuh. Heuh sok gue tinju ah rokokan di tuh. Lumayan, sok tinju di. Tinju we Ji, sesakeun hiji rokona nya. Mang Haji mah bager ieu di. Moal ngamak mah heuh. Moal, tanggung jawab urang. Eh di, lamun diuyup di dieu mah lila. Terus udah kumaha tuh ya? Pan ngadu tuh beakeun manten tuh. Wah bawa we ka ditu. Ya, bari cokolin. Heeh. Lah ayo tuh bah. Ah, tuh nabe hiji jam haji rokona nya. Heuh, bawa we. Heeh, ka eta ulah dibeakeun teuing. Heuh, karunya. Bawa bawa biasa bawa nah. Etana bawa tuh. Entong naik tanah mah. Bukeun ah. Kesel macul teh euy aing teu beres-beres kieu ah rudet mah ya. Ngulikeun aing teu boga duitna ieu teh euy. Aduh, rudet lah macul teh. Ah, aing geus kesel ieu mah kudu isukan deui wae ieu mah. Apa mending ah urang ngopi heula we ayeuna mah. Nyaah kopi dewek di ditu lah. Ah, urang ngopi heula ayeuna mah lah. Aduh, capek euy. Hah? Kopi aing hiji, rokok hiji. Cegasna euy teh kusaha manusia teh aing mah aneh. Piraku aya tuyul. Beuki kopi jeung rokok. Ah, ieu mah manusia teh harian, ieu mah digonol jeung gelasna. Rokok disesakeun sabatang kopi hiji. Aduh, ieu mah. Tapi lamun ku manusia da ieu teh pasti digonol kabeh moal disesa-sesa. Ku jurig piraku deui. Tapi aing ah mending keneh mantog aing sieun jurig aing mah. Ah. Aing ngadagang kopi teu laku-laku ka mana nya euy? Duh, nyanet kudu sampeu med euy. Jeung kopi ngeunah mah, pokok jarum coklat nih euy. Duh, aing mah euweuh tukang kopi-kopi acan ieu teh euy. Pan euweuh tukang kopi na geuninganan. Aing baliklah ka imah da jauh ah. Kudu kumaha. Kumaha tuh euy duh. Geus we atuh nu aya lah. Hiji teuing. Kurang pati ngeunah euy, ngeunah naon jeung kopi hideung ieu teh. Karopi kopi. Jang, Kopi. kadi Jang. Oh, siap, Mang. Nanya, euy. Kopi lah. Tuh kopi hideung ngeunah. Heuh. Sampe. Sabaraha Jang kopi Jang? Goceng hiji. Goceng hiji. Ah, teuing semang goceng hiji. Dipangninyuhkeun, Mang. Bala jadi eta kopina. Tilu deui. Geus seborong ku dewek kabeh lah. Aing mah. Oh, sok buru tinju Jang dua, tinju heula dua, kabeh beulina. Diborong. Heeh, borong ku dewek kabeh. Atuh meureun Mang urang beak. Eueuh deui jang jualan jang isukan. Pan ku aing ge teh dibeli meureun sia teh lain nek dipenta. Beli deui we maneh mah isukan mah. Tong megatkeun milik batur Mang, ih tilu deui. Ah, sia mah lieur aing mah, kan ku aing rek dibeli lain nek dipenta. Ih, lieur aing met kumaha sia mah geuning tukang kopi teh. Ah, kitu carana mah geus we tong jadi ah. Eh, ya mau sugan. Tujuh teh. Yang balaku aing rek dibeli kabeh. Ah, ieu mah lieur. Duh, aing neangan duit ka mana euy duh. 2 poe aing tuh dudu di sungut asa haseum kieu ye. Mana ieu nempi duiteun euy? Wah, ya budak tuh euy. Ah. Eh, sit, jang jang ka mana maneh? Naik ka ditu. Ka itu rek ka mana? Naik ulin. Naik ulin. Mana eta teh boga duit teh, Jang? Boga. Boga. Yang lauk cupang teu. Cupang mau, Mang. Ieu mah cupang ge nu gaya. Cupang ge kakian. Sabaraha? 2000 we, arek mah sok di duitna. Cing dagoan di maneh nya. Lumayan. Naon we piduiteun maneh budak ge jadi lah, penting aing bisa ngarokok. Wah, ku aing anak buyur. Hiji dua nya, ah hiji ge. Lah, 2000 duit lagi. Yo, Jang. Mang iya. Pan newak heula amang ya. Juk itu balik. Budak teh. Rukanya oh nyawa anak buyur eta teh.